Bismillahirrahmanirrahim. Wa kamih tamma jeung kacida geus mentingkeun. Naon al-islamu agama Islam bidakwati kana ngajak ilal akhlaqil hasanati kana pirang-pirang akhlak anu alus. Al-jaliyati anu narik lelahanai kana kasenangan wasaadati jeung kana kabagjaan. Wa tahdhiri jeung kana nyingsieunan minal akhlaqi sayyi'atil mujibati tina pirang-pirang akhlak anu goreng anu ngamistikeun litaksi kana karugian wa syaqawati jeung kana kacilakaan wa auduha jeung geus netelakeun itu Islam lana ka urang sadayana wasilataini kana dua wasilah min wasailil himayati tina sawarehna pirang-pirang wasilah pangraksa min fasadil akhlaki nyatana tina karuksakan akhlak. Al-ula ari wasilah anu kahiji tahrimuhu eta ngaharamkeunana itu akhlak almana bi asalasah kana sumber anu tilu lis syururi pikeun kagorengan. Al-khomro tegesna arak wal maisir jeung judi wazina jeung zina. Wasaniatu jeung ari wasilah anu kadua eta ijabuhu ngawajibkeunana itu Islam. Al-amro kana marentah bil ma'rufi kana gawe hade wan nahya jeung ngalarang anil munkari tina gawe munkar. Wallahu a'lamu bis-shawab.